piworo Kanjeng Nabi. Ya nyontoh apa tuh haus-haus kumaha. Supaya bisa meningali semuanya. Maka sepanjang rumah tangga orang niatna nuturkan sunnah Rasul, maka sepanjang orang hirup dina jero rumah tangga menang pahala ti Allah. Rumah tangga jeung manehna ngecedok aing sok poho cicing. Obat-obat kumaha? Gara-gara rambut itu hari-hariku terganggu. Oh, aku takut. Geura hitung nikmat aya dina awak urang. Dua kopi saya ngalewatan wungkul. Jadi ketika kita diberikan nikmat, asalkan kita bersyukur. La in syakartum la azidannakum wala eta cenenti tes di mana ya? Pak, ingin istrimu cantik, modalin. Anjay. Pas eta bari nyorongot dong. Ingin istrimu baik, ajarin. Ingin istrimu solehah, contohin. Anjir saya tak kadar kacang teu tulus dulu. Tolong ya Allah sadarkan dia, kembalikan dia seperti dulu. Wahai Allah, kembalikan suamiku kepadaku ya Allah. Kalau engkau tidak mampu mengembalikan kepadaku, engkau kembalikan saja kepadamu ya Allah. Kakak ya batur ngalega keluar kemana? Itu lu nyampur saha? Si Erik puting. Rek geus puting rek. Itu torojol teh datang deui saurang na motor bau. Saha deui? Si Yayan. Rek naon? Ngesek puting. Menang saminggu eta salaki teh TBC Pak. Geura bawa ke rumah sakit geura. Pasti dina dada salaki aya mata teteh kieu. Ai salaki nu kahiji mah dicarekan ge naon? Salaki nu kahiji mah dicarekan ge cicing betungkul isuk balik gawe teh nyeusehan si eta mah. Balik gawe teh gegero si eta mah. Di panggung piano si eta mah, di imah nga-DJ gegero gitu. Kahatur para alim, para ulama, asatid wa asatidah, para kiai, Syekhuna al-Mukarram, sesepuh pondok pesantren Ar-Rajab Nurul Qomar. Eta ieu nu ngabejaan. Pondok pesantren Nurul Qomar miwah kulawargi, mudah-mudahan tambih-tambih barokah pesantren, tambih-tambih barokah yuswana, tambih barokah turunanana. Oke pangersa Syekhul Mukarram Bapak Kiai Ahmad Badru. Pangersa Al Mukarram Bapak Kiai Haji Badrullah tiga Mas Bulog. Mudah-mudahan sehat sapapaosna. Pangersa Kori anu nembe maos ayat suci Al-Quran, mudah-mudahan janten landong hate kangge urang sadayana. Nu maca jadi ibadah, nu ngupingkeun kenging rahmat. Bapak-bapak, ibu-ibu anu hempak merbayaksa, tehilap ais pangampih, pangersa pupuhu lembur, Bapak Kuwu atanapi Kades, atanapi Bapak Kadus, atanapi RW, RT, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda.
Sohibul Bait pangersa Kulawargi Jembar Bapak Dedi Effendi Iwah Ibu Menti, mudah-mudahan ia hajat sing barokah utamina kangge kedua mempelai Ananda Azkia Ijo kahalangan iya Ijo kan sarang Aldis, mudah-mudahan Ananda Azkia sarang Aldis jantan rumah tangga anu sakinah mawaddah warahmah lantaran dididelan ku doa para guru, para kiai, dulur, para ngatur tetangga utamina ridho dinujantan ibun bapaknya. Para sepuh hadirin rahimakumullah, ngaturkeun nuhun ka pangarsa MC Master of Ceremony anu parantos maparinan waktos, mudah-mudahan sing panjang umur. Amin. Los teuing batur mah paraeh los. Engke tinggal MC bae sorangan. Teu hilap ka rombongan hadroh naon ngaranna? Eta mudah-mudahannya sing beuki ruhai. Pokokna mah mudah-mudahan engke semakin melejit hadroh naon ngaranna teh ispa lana, mudah-mudahan sing langkung tenar, mudah-mudahan engke isukan dipanggil di nu maoteun nya. Pribados sumping ka dieu nyandak silaturahmi, nu kadua deudeu doa, nu kada ari kitu jalma mah kudu silih doakeun. Terus kitu. Nu mana we nu diijabahna mah panginten yakin di dieu aya salah sawios jalmi nu soleh nu hadir. Aya nu ahli Quran, aya nu ahli sodako, aya nu ahli puasa, aya nu ahli balang dahar ti tadi saya tematuran eureun. Aya nu ahli pokona mah di dieu aya ahli ibadah, mudah-mudahan diijabah doa urang kabehan. Tah kukituna abdi mah ka dieu lain rek ngawurukan, lain rek ngawurkeun ilmu, da ieu geus sidik pasantren teu butuheun ka urang luar, moal geus cukup di dieu ogenan sidik di dieu teh pasantren. Komo di dieu aya pangarsa Pak Kiai Ahmad Badrullah. Atuh enggeus mujeuh. Kuring mah kadi ge lain rek ngawurukan, ieu mah rek ngahibur bae. Ja tadi ge diparoto cenah dipoto jeung artis. Lain kuring mah lain kiai, lain ustad lain ieu mah. Kiai lain, ajengan lain. Atuh keur bisnis bae ieu mah. Gitu. Mantap rek ngaji mah kadi tuh ka pasantren ka dieu. Rek ngaji mah kaditu ka pangarsa Pak Kiai Badul jeung kuring mah ieu mah hiburan bae. Tapi sanajan hiburan mudah-mudahan aya keur nyaangan hate. Mudah-mudahan nu sumping nu kasumpingan kenging pitulung Allah. Nu sumping nu kasumpingan dihampura dosana. Para sepuh sadayana. Lamun urang ngabahas atanapi nyaritakeun masalah rumah tangga. Yakin sadayana ge uninga. Eueuh nu pinter, eueuh nu ahli. Ulah komo azkia kakarak porocot. Nya. Ieu ngomong-ngomong panganten anu mana? Ih. Panganten anu mana? Eueuh. Ih. Aya. Mana? Oh, aya lalaki anu mana? Ih. Di mana? Oh, cenah hiji encan. Oh. Nya. Nyakeun wae atuh ari aya mah. Lain kurang naon aya teh kadeuleu pangantenan teh. Urang mah di dieu ngaji 2 jam, mehna mah di jero blud-bludan. Mantak ari Mang Dedi anu mana ya? Mang Dedi anu mana? Ibu Nenti anu mana? Ieu aya. Mana? Oh, lain kuna naon? Aing lamun nu hajat teh ka ciri sok hese balik. Ih, atuh heueuh. Arek ka saha aing sasalaman engke. Mata kieu mah hampura we nya Ibu Nenti nya. Abdi mah pangarsa Pak Kiai kadi ge sanes bade ngawurukan. Esduning bade naon? Bade ngahibur nu hajat lantaran ari hajat mah gede ku gedena leutik ku leutikna anggar jadi omong. Anggar jadi omong. Udah ibu-ibu bieu keur beurang nya. Dara datang mere doa mere restu ka panganten. Tuluy ngarasaan dahareun. Naon? Sia ngasaan angeun. Ngasaan asin. Teu kitu ge sia ngasaan jeruk. Aya mah beak hiji aya kitu. Aya bae eta. Heeh. Jadi hajat mah
rek leutik rek gede anger jadi omo batu rek nyokot lagi nang tong didah gitu tengi aya bae da eta omongannya mantak ieu mah hampura bae ya kakabehan bisi hajat cenenti jeung Mang Dedi ka dieu nya aya nu ngarasa kaganggu atawa ngarasa kacoceng atawa ngarasa kagawekeun hampura ayeuna peuting kagandengan mugi sing ridho manahna amin bade ridhokeun bade heeh ieu tadi euceuk nyengclek di dinya cangkeul can kesel tunduh sing siremen buat teu boga rasaan meureun Bu Pak sate acan urang langkung tebih abdi bade ngahibur ibu nenti heula ngaleungitkeun karingrang bayeung yang jeung kapusing mudah-mudahan dihibur ku sholawat leungit kapusingna aya hadir ketenangan matak lamun hirup hoyong naon lamun hirup hoyong bagja maka hirup sing tenang hate sing tenang sapertoskeun doana Nabi Musa saur Nabi Musa Robbi syrohli sodri wa yassirli amri wahlul uqdatam min lisani tah geuning eta arapal doa nama Robbi syrohli sodri nun Gusti pangeran abdi jembarkeun dada abdi tenangkeun hate abdi naha Nabi Musa minta jembar dada tenang hate lantaran lamun hate urang tenang sebagai kolot sebagai pamimpin rumah tangga hate urang tenang dada urang jembar maka kadituna bakal wayasirli amri sakabeh urusan bakal gampang nah mantak lamun hayang hirup tenang mun hayang hirup tenang maka urang kabehan saur kanjing Nabi majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi ta'ala yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum wa ghasyiyatuhumur rahmah wa hafathumul malaikah wa dzakarahumullahu fiman indahu saha jalma wani atanapi daek kumpul babarengan jeung papada kaula utamina jeung guru teu kapati-pati hiji kaum kumpul di hiji tempat di rumah Allah di majlis taklim di tempat-tempat anu dikaji ilmu di dinya boh di pasantren boh di majlis taklim di imah ustad di imah kiai tuluy dibaca Al-Qur'an di dinya tadarus sesamakna tadabur sesamakna nyaangan hate nyaangan pikiran maka Allah moal maparinan kecuali opat rupa hiji nazalat alaihimus sakinah Allah bakal ngalungsurkeun ketenangan dina hirupna hoyong tenang hirup hoyong tenang hirup lamun hoyong tenang hirup sing daek kumpul bebarengan jeung para para ulama supaya hirup urang tenang mantak kudu bunga kudu atoh mun di lembur urang aya pasantren eta teh tempat-tempat di mana Allah ngalungsurkeun ketenangan hirup nu kadua kudu bunga mun imah deukeut ka masjid lantaran masjid teh tempat Allah ngalungsurkeun ketenangan percaya deuleu salaki euceuk kakarage khotib muqaddimah ayyuhan nas ittaqullah kumaha salaki euceuk nah sebabna tenang saking tenangna moal naon moal tunduh patak bisi engke jamaah gigireun teteh gigireun emak ieu aya nu nudutan salah saurang tong digerewahkeun tong diganggu lain dibedil bere bantal berarti eta jalma geus meunang katen bisi aya jamaah kieu nah eta geus meunang naon ketenangan eta cek tadi dibacakeun Quran lungsur ketenangan maca sholawat lungsur ketenangan Quran nama atos sholawat tadi ngerebek bae nya atuh heuh tadi eta sholawat eureun-eureun urang tambahan deui mudah-mudahan sing jembar hate amin siap maca sholawat siap oke lah kalau begitu Pak Kiai mohon izin minta keluh saja Hey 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 ha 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 ho ho
Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan daimatan bidawami mulkillahi semua Allahumma sholli wa sallim sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan daimatan bidawami mulkillahi he he ha tuaga he he jawab yang kompak. Kekasih kita nabimu, idola kita Nabi Muhammad, teladan kita Nabi Muhammad, pemimpin kita Nabi Muhammad, sholawat salam tetap padamu. Engkaulah sang Nabi penyejuk hatiku, betapa hasrat ingin bertemu. Kami semua selalu rindu, datanglah wahai sang kekasihku, hadirlah dalam mimpi indahku. Allahumma sholli wa sallim sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi daimatan bidawami mulkillahi he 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 semua ha ha tuaga he he ha ha. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Tingali si emak batur mah he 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 saya mah alus sakitu emang aja bikang mah di mana lagi gitu. Penyakit bawaan lahir bikang aya 3 penyakit bawaan lahir bikang hiji ngerebek itu dan ngobrol timiti datang nepi ka kiai naik kori naik tuluy acara inti dimulai saya tambah ngecabrak tuh eureun aya hiji tas rombongan nu kadua ai gandeng mah henteu ngan harewosan teu eureun eta timiti celek tiuk datang hayu we teu kop cicing babaturanana ditoelan we eureun 5 menit kita newel deui disangkana meureun babaturanna teh layar sentuh meureun
hayu we ditowelan. Nu terakhir gandeng henteu harewasan henteu si eta mah gagayem teu eureun-eureun. Tapi sakitu berarti sehat. Alhamdulillah. Bu, ibu hoyong menang pitulung Allah. Lamun urang hoyong menang pitulung Allah niatan dina hate urang milampah rumah tangga teh itba as-sunnah nuturkeun sunnah Rasulullah. Pancek Nabi kitu, man nakaha lillah wa angkaha lillah. Saha jalma anu nikahna karena Allah, saha jalma anu nikahkeun ngawinkeun karena Allah, maka eta jalma istahaqqa wilayatallah. Aye faqad istahaqqa wilayatallah. Maka nyata eta jalma berhak menang pitulung hoyong ditulungan ku Allah. Lamun urang hoyong ditulungan ku Allah lembur naon dia? Lembur naon baru dari? Hah? Empuk. Orang lembur empuk. Empuk-empuan. Lamun hirup rumah tangga hayang ditulungan ku pangaresana, ku kersana Allah Ta'ala. Hayu urang tuturakan piworo Kanjeng Nabi ngarahi hirup urang menang pitulung Allah lantaran janji Allah mual sulaya kecuali ka jalma-jalma nu darolib. Allah bakal nulungan, Allah bakal mere pitulung ka jalma-jalma anu dina hatena aya lillahi ta'ala. Nu mana nyaeta anu itba ka Kanjeng Nabi, itba as-sunnah nuturkeun sunnah Kanjeng Nabi. Sebab memang rumah tangga itu esensina adalah urang nyukcruk galur sunnah Rasul nuturkeun melampah Kanjeng Nabi. Betapa tidak, karena jangankan rumah tangganya, bicaranya adalah sunnah, diamnya juga sunnah, Nabi makannya juga sunnah, tidurnya sunnah, minumnya sunnah. Makanya ece lamun hayang nginum ka asup sunnah make acara make cara Kanjeng Nabi. Kumaha cara Kanjeng Nabi? Kieu lain haus edah aing mah. Ieu mah contoh heulaanan. Ya nyontoh mah tuh haus-haus kumaha. Supaya bisa meningali semuanya. Please deh. Kalau aku lagi ngomong menjedok. Iya. Ya, Kanjeng Nabi mah upami ngaleung teh kieu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Selama cai eta aya dina awak urang, maka salila eta Allah bakal ngaraksa hate urang, anggahota badan urang moal aya hasrat keur maksiat ka Allah. Ieu mah eueuh mah nginum engenya hot lok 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 lok. Awewe alapata tukang galuguk. Nginum teu make aturan, komo eta nginum bari nangtung. He teu meunang. Dolim ka diri sorangan eta teh. Lantaran lamun urang nginum bari nangtung eta teh saringan kelep katup nu aya dina ginjal terbuka. Makana cai teh asup kabeh ka dinya. Munasabah urang dia tukang naon tukang nginum bari nangtung, nyeri cangkeng atawa naon? Nyeri kekempung. Tah makana make aturan nginum teh. Bu, ibu,
hiji ulah ngaleut bari nangtung, dua ulah barang tuang bari nangtung, eta teh dicela. Naon cenah Bu? Dicela eta teh kacawad atuh kitu teh. Matak ulah komo rumah tangga, ulah komo rumah tangga, ta urang teh ayeuna ngahadiran walimatul urus ananda azkia sareng al dis, mudah-mudahan dua nana menang pitulung Allah, amin. Hiji jadi rumah tangga mah niatna naon? Niat nuturkeun sunnah, niat nuturkeun sunnah Rasul itu. Maka sepanjang rumah tangga urang niatna nuturkeun sunnah Rasul, maka sepanjang urang hirup dina jero rumah tangga menang pahala ti Allah. Menang naon cenah? Menang pahala. Tah kulantaran urang rumah tangga teh niat nuturkeun sunnah Rasul, maka eueuh deui jimatna, eueuh deui jimatna mana? Hiji diajar sabar. Nah cenah Bu? Diajar sabar. Lamun urang rumah tangga teu sabar, salakina teu sabar, pamajikanana teu sabar, atuh engke celetek boga anak nu jadi korban saha? Anak nu jadi korban. Loba kolot teu sabar, maka nu jadi korban teh anak. Bahkan kolot nu jadi korban, moal aya kolot nu ridho nu rela rumah tangga anak papisah, aya eueuh mana anak enggak aya bobogohan malila mang tahun-tahun aya rumah tangga ukur bulan-bulan cing pejet eta hate kolot, moal aya kolot anu ridho nu rumah tangga anak retak bujrat ulah komo papisah anak pasea we kolot bagus naon geus rungsing kolot bagus kasiksa hayang neuleuh anak teh regreg pageuh embung kolot neuleuh anak teh naon rumah tangga awet tapi rajet da rungsing atuh kana pikiran ge rumah tangga jeung manehna aja dauk aing sok poho cing obat-obat kumaha geus teu ka itu ngelilana ti bujangan jeung parawan nepi ka geus reuay anak nya atuh kudu kumaha ce eti centin cioyo kudu kumaha kudu sabar kudu sabab lamun urang teu sabar hanjakal matarati heul kaduhum matarati heul teteh nganterkeun kaharing naon teteh nurutkeun nafsu nuturkeun kahayang nepi ka cek teteh talak we aing sakalian pasrahkeun aing sakalian cek salaki heuh meujeun hayu ka aing pasrahkeun hayu meujeun ka aing talak ari geus mah jatuh talak pan eta teteh kumaha hanjakal betul hanjakal kaduhung leres matak ulah nuturkeun nafsu ulah nuturkeun amarah sing sabar lantaran kolot teu sabar nu jadi korban anak sahabu nu jadi korban anak matak urang mah judulna ge nuturkeun sunah nabi keur ibadah rumah tangga teh lain keur mindahkeun status sosial lain keur ganti status sosial kina lajang kana suami istri lain istuning urang mah rek neangan pahala di sisi Allah ku jalan rumah tangga ye lamun salaki neuteup kanu jadi pamajikan ulah waka salat peuting ulah waka maca Quran salaki neuteup ka pamajikan wa idza ra'a rajulun imra'atahu di mana-mana salaki na neuteup kanu jadi pamajikan kalayan pinuh ku kanyaah ku kadeudeuh tuluy dibalas ku saha ku pamajikanana faro'athu dibalas ku pamajikanana kalayan paneuteub leuwih deudeuh leuwih nyaah kana jadi salaki maka fanadharallahu lahuma binadri rahmatin Allah neuteub ka eta dua pasangan kalayan pinuh ku kanyaah jeung kadeudeuh
artina Allah netep ka eta dua pasangan salaki jeung pamajikan anu silih pelong silih tetep ku pinuh kanyaah Allah netep ka eta dua nana pinuh rahmat hoyong rahmat Allah matak rumah tangga anu pinuh ku rahmat Allah mah rumah tangga nu aya kanyaah di jerona nu aya kadeudeuh di jerona lain rumah tangga anu geuneuk maleuk-meuk goreng hate wae suudon bae heuy heuy dengein ieu mah lainnya kasalaki kalaka suudon bae gawena aya di dieu suudon ulah sok suudon koma eta pagawean salaki supir koma eta pagawean salaki supir aya supir barang gawe keluar ti imah mau mobil deng lamun berangkat di imah geus dibaudan ku pamajikan abong teuing eta manehna nyupiran bisa tenang moal lantaran salaki idit di imah dibaudan ku pamajikan asa sempit dunia teh sungguh cek salaki dibaudan ku pamajikan tuluy indit gawe da moal waras indit ka kebon kapacul indung suku atuhnya makana ulah sok nyieun puting beliung dina hate salaki teteh teh matak ulah sok goreng hat ulah sok goreng hat teh atawa salaki teteh teh tukang aya tukang ojek pan aya ojek mah aja ce nu penting menang muatan ari ojek mah nu penting menang duit menang ongkos menang setoran heeh pan ece lamun salaki balik ka imah mau duit saeutik ulah komo teu mau duit saeutik mah pang ece saeucepan buat baeut jametut jamotrot merengut atuh jamotrot naon sebabna teu sesuai jeung kahayang tah ari ojek mah panu penting menang muatan aya parawan diangkut aya nini dikaitkeun nu penting menang setoran pan ari jalan ka dieu teh pan garegok loba liang ih aya gejlik teh eta motor ngageleng naon ngageleng liang ai gejlok teh eta bibir panumpang kana tawong salaki kumaha eta ece neuleut bibir dina tawong salaki rek tuluy marah atawa rek nanyakeun langsung nyeok we bibir sahaya arek nanyakeun ka salaki pasti sieun pasea antuk nama dicacekel jaket salaki bari disarwakeun jeung bibir manehna aya nu dina jaket mah alus ngadaun seureum aya mena ngaca mah jebleh antukna eta mikiran bibir can anggeus kalah ngabobok manggih gorowong neuleuh buuk rumbai-rambai dina kerah salaki alah jaba bibir jaba buuk nyang heuy di dapur bari mikiran buuk kieu gara-gara rambut itu hari-hariku cemburu engkau bohong gara-gara rambut itu hari-hariku terganggu aku takut ada rambut lain rambut cinta rambut siapa ini dulu batur mah nyanyi setelah batur ada kacang itu ada aneh aing mah aya kacang ada har kacang atuh kacang ada har kacang budak koslet atuh meureun lohong ieu mah di korsian tah eta tanu ngalepo di dinya heuy eta nu ngalepo di dinya eta garing tah henteu eta tempat garing tah baseuh lamun baseuh pindah paur Pak Kiai lamun bikang diuk di nu baseuh bisi kacangna jadi toge atuh diuk 2 jam di dinya renyem atuh
Orang renyem teh eta kacang sirungan. Bo, bo, matak engke bejakeun ka salaki ka nya urang teh kudu sabar duanana lantaran urang teh keur nuturkeun Kanjeng Nabi. Jalema nu nuturkeun Kanjeng Nabi hiji yuhibbukumullah, nu kadua wa yaghfir lakum dzunubakum. Lamun urang rumah tangga nuturkeun Kanjeng Nabi hiji bakal dipika cintaku Allah, dua bakal dihampura dosaku Allah. Hayang dipika cinta ku Allah. Ulah wakaku Allah. Oco dipika cinta ku jelema nu boga kedudukan. Contoh bupati. Dipika cinta ku bupati, eta bupati kabatur mah teu asup eta bupati. Ieu mah ka imah oco mah larsuk bupati teh. Lantaran cinta hatena nyaah ka ece. Bangga tante. Bangga ieu mah lain bupati deui. Allah nu meka cintana. Asalkeun niat urang nuturkeun Kanjeng Nabi, maka cek Allah bakal dipika cinta ku kami. Nu kadua bakal dihampura dosana. Aya deui nu leuwih hebat. Mana? Salasun man kunna fihi awahullahu fi kanafihi wa nasyara alaihi rahmatahu wa adkhalahu jannatahu man idza u'tiya syakara wa idza qaddara ghafara wa idza godoba fataro. Tilu perkara lamun nyampak dina awak urang, tilu perkara lamun bisa urang ngalakonanana, maka hiji bakal jadi kekasih Allah, nu kadua bakal menang rahmat Allah, nu katilu bakal diasupkeun kana surgana Allah. Teu hebat ieu mah. Tuh, ulah waka menang surga, kakarak menang kopi ge bagja deuleu batur mah. Ai deuleu. Mantep jasa, keur ngaji dibere kopi atuh ruhai. Atuh heueuh, kupeurieun aing cai herang kabeh deuleu. Aneh aing Mang Dedi mah. Pan tadi saur Pak Kiai Badru cenah tadi teh. Saur Pak Kiai Badrullah cenah. Ustaz Dedi mah ngaji teh cenah kudu perlente cenah kitu. Heeh. Nya rame nya kaharti atuh dangan kitu keur urusan rame jeung kaharti mah nu penting mah ieu mah aing ngaji hayang rame ai parab cai herang kumaha tadina ieu cenah teh ieu naon beungeut aing kadeuleuran jiga cupang bo pak tuh mata aing mah teh hayang nanya ka lalaki mah heeh tadi ge mau ditanya ieu sabarana mah ku aing moal ngan aing teh atuh bisa disebut teu adil bae kitu tah. Madak ditanya, unggal nanya aing mah ka lalaki nyeri hate. Atuh kitu unggal ditanya lalaki mah padahal deukeut jeung kula. Kasorok kula atuh kadenge ku manehna, tapi unggal ditanya, gitulah responna. La yamutu wala yahya. Teu paeh teu hirup. Bo. Pak. Disangkana meureun mau balik ke bagian Indo Cafe meureun. Teraskeun po. Tah, jadi lamun hayang jadi kekasih Allah, lamun hayang menang rahmat Allah, lamun hayang diasupkeun kana surgana Allah, hiji man idza u'tiya syakara, di mana dibere nikmat ku Allah syukuran. Acara Bu? Dibere nikmat ku Allah syukuran. Sok gerak. Ulah nu aya di luar awak urang, nu nempel dina awak urang hitung nikmat nu aya dina awak urang. Gampang di luar awak mah, nu nempel dina jasad urang hitung. Sok gerak. Pabarengan. Dua mata saya, hidung saya pesek. Geus barang hayu. Arek moal. Ayo anak-anakku kita semua bernyanyi semuanya. Oke, 1 2 1 2. Si Wawan nyeri huntu. Gerak hitung nikmat aya dina awak urang. Dua kopi saya ngalewatan wungkul. Dua cai herang. Tilunya. Mangga Pak Ustadz tos aya
ya mah enggak. Abi mah darek minum ya Allah. Kalau ada makanan di meja, di depan tidak ada. Oh, raja aing mah loba jujukutan deh lo. Disangana embe bener aing. Aing malah lempok kembang kieu budak aing malah mendelok kembang kieu hayang nyanyi India aing mah hayang. Oh. Atau engke iroh cicing heulang ke. Nyanyi kumaha atuh kudu buruh judul. Ngejedog iroh heula. Bo, Pak Kiai, mohon maaf ya. Ini karena sama ibu-ibu nggak bisa serius Pak. Saya pernah serius ngaji sama ibu-ibu Pak. Pertama, api-api hayang kieu teu balik deui Pak. Asli nah, ibu-ibu mah. Nu kadua, ting kecewis, ayo aja kemana? Balik. Ayo, nah balik, teu rame. Jadi ibu-ibu mah ngaji teh lain udah ngerti Pak. Nu penting urusan parab cai hera. Oh entuk ketang. Padahal aku cuma bercanda loh. Oh ya udah. Ya sekaliannya sama rokoknya dah. Lah iya ngapa emang? Oh ngopi jam segini ya. Indo kafe tambah MLD ruhai banget gitu. Lah betul. Hidup itu Allah ciptakan berpasang-pasangan. Ada cewek, ada cakep, ada. Lah jangan melotot sama saya, lu jeleknya Bu. Jelek-jelek begini Bu, istri 1, anak 3. Lah iya, ibu-ibu tadi ngalewat. Oh cenah kieu wae teh ieu. Cenah biasana menempo dina kutub. Bapak-bapak ge cenah biasana menempo dina TikTok. Geuning cenah aslina mah leutik. Oi, dengekeun. Aing leutik-leutik di jabakan mah gedean. Bo, lanjut. Jadi ketika kita diberikan nikmat, asalkan kita bersyukur. La in syakartum la azidannakum wala. Eta cenah nanti tes di mana ya? Ya mohon maklum aja ya kalau nanya sama Cenenti nggak dijawab, mohon maklum ya karena beliau kan lagi banyak pikiran Bu. Yuk naon deh iya request lagu ibu. Oke itu batur gini request tidak amplop dan uki. Setali ya kula malain kiai kula mah artis gitu. Atau pancek tuh sahur Punegoro tuh sahur Pak Kiai Badullah. Wala tashtaru bi ayati samanang qalila. Ulah rek ngajual beulikeun ayat-ayat Allah ku barang teu sapira. Ulah rek ngajual beulikeun ayat-ayat Allah ku barang anu teu sapira. Matak ibu nente ulah nyapirakeun ka aing ieu. Oh. Gitu. Bo. Nikmat nu mana? Jo hiji urang dibere bekel harta benda karasa ulah neuleuh loba leutikna nu penting boga ngarasakeun karasa ceuk nu teu boga motor ngeunah amat mun hirup boga motor betul teu tuh padahal ceuk nu teu bisa leumpang ngeunah amat mun bisa leumpang leres teu ceuk nu teu bisa leumpang ngeunah amat bisa lelempangan aing meureun bisa ulin ka dieu ka ditu tapi eta ceuk nu leumpang ngeunah amat budak aing mun kabeuli motor embit. Ari geus kabeuli motor embit poho meuni taralak tirlik ka ditu isuk-isuk geus nganterkeun anak ka puad ka si paud. Eta Pak Kiai ibu-ibu mah eta lamun isuk-isuk musingkeun kiai musingkeun polisi. Atuh rek teu musingkeun kumaha? Aya sen belok ke kiri, aya belok ke kanan. Aya nu hurungna ka kiri, aya mengkol ka kanan. Mata kamari polisi curhat ka abdi. Polisi curhat. Poe kamari. Ai hae. Aya polisi curhat poe kamari nilang wati jeung cemai. Ai ha. Aya si Maya aya. Maimunah moe maneh oh Mae Saroh
moe sirah. Aya polisi curhat poe kamari nilang wati jeung cemai. Ai hai, musikan atuh teh. Ih. Yang ongko milu jeung aing. Eke ditilang ku sababaduana henteu marake helm. Barang. Sok sing kompak arek mah. Ha, baru sekali deh. Siap? Siapa lah seuri atuh? Emang aing ngajak seuri gitu? Oh, saya mah kasurupan meureun tah. Eta seuri lewe sih. Aya polisi curhat nilang wati jeung cemai. Eke ditilang ku sababaduana henteu marake helm. Bari majaresen ka kiri tapi belok ka kanan. Polisi curhat entok seteh. Poe kamari ae hae. Datang cemai jeung cewati. Ya, mohon bersabar. Ini hanya ujian. Coba mau kencai ka dieu. Coba. Lain disembur, sebor sekalian. Nikmat harta benda nu karasa ku urang ce sanajan teu kawas batur tapi urang dibere ku Allah. Mana cek nu teu bisa lempang hayang amat, bisa lempang meureun, bisa ulin ka hilir ka girang. Cek nu lempang hayang amat, boga motor meureun bisa ulin. Nya, ka hilir ka girang, cek nu boga motor, mun boga mobil, moal kapanasan, moal kahujanan. Cek nu boga mobil, mobil aing teh kawasi itu. Cek nu boga mobil alus, aing teh boga kapal. Jadi sepanjang jelema teu boga rasa syukur, moal aya puas-puasna. Matak ulah neuleuh kaluhur dina hal dunia, tapi kudu tungkul kahan. Cek nu boga mobil, alhamdulillah aing mah butut-butut ge guablek. Daripada si itu papanasan kahujanan dina naon? Dina motor. Bari memanggul keyboard. Nya, kapan si eta unggal ka imah aing kahujanan be barang. Paribasa unggal ka imah hujanan be. Cak aing juga kura-kura ninja. Bo. Cek nu boga motor. Cek nu boga naon? Cek nu boga motor. Cek nu boga mobil. Cek nu boga mobil. Alhamdulillah butut-butut ge boga tuh si itu mah geuning kahujanan. Cek nu boga motor. Alhamdulillah hujan-hujan ogenan dina motor, batur mah dina sepeda. Cek nu boga sepeda. Alhamdulillah sepeda ge sanajan digowel batur mah leung. Cek nu lempang, alhamdulillah aing sanajan tuh guablek motor tuh guablek mobil tapi bisa lem sebab neuleuh batur mah didodorong dina kursi laras gitu. Cek dina kursi alhamdulillah aing mah dina kursi keneh si itu mah ngagempor setruk tah. Gempor mena ngesot gitu ngesot. Bo makana cek ulama kieu al huznu fil umuril muta'alliqati bidunya soro mudliman fil qalbi. Urang hate sulit, hate gelisah, hate ngarasa susah gara-gara mikiran dunia nepi ka eta dunia macet dina hate
dului urang nalangsa asa diteung-teuinganan ku Allah maka nalangsa seperti kitu bakal moekan kana hate. Nah hate urang ieu poek gara-gara neuleun nikmat nu aya dina awak batur. Sok saleuheung euceuna sadar palebah timbulna hasud. Terang hasud. Ngarep-ngarep nikmat batur pindah ka urang. Eta naon ngaranna? Hasud. Jelema hasud mah susah nepo batur senang, senang nepo batur susah teh keprok. Si eta mah keprok nepo batur susah. Nalangsa sedih lamun nepo batur maju, nepo batur maju teh si eta mah jiga nu kaduruk jenggot. Gitu. Jiga nu kasireud heeh. Cuk urang dia naon? Kaseureud. Jiga nu kaseureud tiuan. Papukis gitu. Lain papuket. Terang papuket. Kikituanan tah riweuh. Hah? Oh sabodan dan los aing teh ngarti lah. Geus penting masalah nama. Maka hiji coba engkau bersyukur atas apa yang kau terima. Kenapa? Hidup ini bukan tentang apa yang kau miliki, tapi tentang apa yang kau berikan kepada orang lain. Oke deh, hidup ini bukan tentang berapa banyak yang kau miliki, tapi berapa banyak yang kau belanjakan di jalan Allah. Betak rumah tangga urang kabehan nya jeung salaki, bejakeun ka salaki, Pak, nya beh nama aya kitu, bieu leuwih pangajian, tuluy, sabenerna mah Pak urang rumah tangga teh lain masalah urang sabaraha loba ieuna urang sabaraha loba tabungan anak tapi sabaraha loba urang geus barang bere. Hiji mereka kolot. Mah boro-boro ka kolot. Ka pamajikan koret aya nu kitu. Anjir korban kabeh teh disebut. Nu nyebut ayah berarti korban salaki koret. Ibu resep boga salaki koret. Bu, resep boga salaki koret. Henteu sanajan ibu ge koret. Tuh, da kitu sifat koret mah ku goreng-gorengna koret, ibu ge empuk di koretan. Terus teh, Pak, dengein korban. Kalau suami pelit itu awal bencana untuk istri. Kalau seorang suami pelit maka itu awal bencana untuk istri. Istrimu dia meninggalkan orang tuanya kemudian memilih hidup bersamamu dengan harapan akan terjamin masa depannya, terjamin kebahagiaan dunia dan akhiratnya. Tiba-tiba mendakan salaki nu koret, bencana lain. Bencana matak lalaki dengein kama qala Salman Khan. Bere awewe ulah sok hare-hare bisi awewe hayangan make gengge. Bere awewe ulah sok cap jahe bisi awewe hayangan meuli sate. Pasti salaki bakal dibere sun salaki pasti ingat wae buru-buru balik hayang geranyeng ngeclek. Salaki pasti ingat wae buru-buru balik hayang geranyeng ngeclek. Kade awewe ulah sok hare-hare lamun salaki arek indit digawe cium leungeuna tu
tuluy bari di sun salaki pasti inget wae ulah boros sibuk loba ngorek HP salaki pasti inget wae mun salaki gawe coba ibu bere naon bere restu doakeun lain ieu mah Pak Bapak enditnya hojong sing hasil lain encageun heula gerohan nun tundun gerohan tundun sesuhan uculkeun sapuan udag salaki lamun ecung udag salaki jika film India kieu yo pas salaki rek indit cek ucuk mah Bapak Antosan udah ku cek salaki teh naon udah salaki lain jongjon wae bapak ucu teh ibu teh kumaha cek ucu bapak rek angkatnya nya atau apa kudu kitu engke salaki indit digawe kakarak ucu pan aya nu tara mah ongkek heeh bau bako bau jarcok bo eta anak sa ucul tah anak panganten ya kadenya sebab lalaki rek gawe teh loba dodoja nah loba gogoda nah kakarage koyoyon salaki ka perapatan geus nempo bemper batur rek kumaha coba hei jangan lupa di luar rumah banyak wanita lebih cantik dari dirimu. That's right, guys. What's wrong with you? Listen to me, okay? What are you talking about? Ngerti entah? Kudu ngerti emak. Atuh apal-apal dog atuh isuk nempo anjing dog. Anjing lelempangan laladog anjing diuk nagog anjing cicing ngajedog salah gitu usaha balet ibu kudu tahu nih ibu mesti tahu suami ibu pergi dari rumah lu kagak tahu sih di luaran sono lebih banyak cewek cantik daripada lu. Nah lu giliran depan suami muka kayak marmut kecebur got. Kasih yang terbaik buat suami minimal suami pulang kerja ibu sudah on fire. Iya dong sudah siap. Iya ini mah salaki balik dicium ieu bau laja. Nu ieu bau muncang. Sare majikan alhamdulillah cek salaki aing sare jeung rendang. Hei, minimal salaki rek balik ya, balik gawe salaki, sampakeun ku ibu, lantaran salaki di luar di sono bu, mereka melihat wanita-wanita cantik lebih cantik dari dirimu, betul? Kalau mereka tidak mendapatkan hak mereka dan perhatian mereka layak diperhatikan, mereka tidak mendapatkan perhatian sebagai suami dari istrinya, jangan lupa, jangan salahkan suami kalau suamimu mencari perhatian lain di luar. Mau loh? Mau? Jangan sampai ada bunga yang lain di luar rumah. Aku takut sayangmu, aku takut rindumu pada orang lain. Betul. Takkan mau lagi menduakan cinta. Mau diduakan? Kalau tidak mau maka satu, jadikan suamimu raja di hatimu. Kalau tidak mau diduakan, jadikan suamimu
raja di hatimu. Itu karena ketika engkau memperlakukan suamimu seperti raja dari Ruyuk Awi, ketika kau perlakukan suamimu seperti raja, ingat edah eti yoyoh min yuyun, ingat pasangan raja adalah anjay Ratu Edah. Lamun ibu memperlakukan suami seperti raja, maka ingat pasangan raja adalah engkau akan jadi ratu di hatinya. Lah iya, ratu randa tua. Bu, karena engkau tahu sang raja akan pulang jam 2:30 geus mandi. Bila perlu ibak cenenti kuci hadat meh morolok tadaki kabeh. Memeh datang salaki sok awewe mah geuning loba udak anekna mun beres mandi teh nya mimiti treatment ka hiji make sorup geuning. Naon sih? Hah? Oh, make dealer. Naon sih? Oh, serum, make serum pelembab teh sekali oles herang juga oles sanca. Beres make sorumnya. Serum pelembab gitu. Terus nu kadua make lightening. Pan baheula mah eta indung urang ukur hiji make teh. Ukur make keli. Beuki kandel makena kot gareunuk beungeut. Kot ibu-ibu ondangan kasorot lempat Roma kot harejok beungeut. Gusti. Bo, ayeuna mah loba unak anekna betul. Pak, ingin istrimu cantik. Kalau ingin istrimu cantik, bantuin Bu. Bantuin. Jawab dengan satu kata. Bantuin saya dengan kata dong. Apa Bu? Dong. Siap? Pak, ingin istrimu cantik, modalin. Anjay. Pas eta bari nyorongot. Dong. Ingin istrimu baik, ajarin. Ingin istrimu solehah, contohin. Anjir saya tak kadar kacang tetulus dulu. Ingin istrimu patuh, cukupin. Lah istri pengen patuh dicukupin kagak, pengen cantik dimodalin kagak. Lah istri bapak kalau pengen cantik harus pakai tepung sajiku. Lah cantik kagak, kriuk iya. Ajak bapak teh engke aing sare asa sare jeung precikan. Itu makana bener cek Rasul. Tah budak kunaon tah? Hei kameramen kalau disorot mana mah tulungan. Eta nyauran edah cenah. Tuh. Bawa karungan. Bo. Aing poho deui tah. Makana rumah tangga nu bagja mah salakina soleh awewena pancek Rasul kitu arbaun min sa'adatil mar'i antakuna zaujatuhu solihatan. Bukti rumah tangga bakal bagja lamunnya diurus ku awewe anu soleha. Salaki di baturan tidak budak leutik meong muncul. Bukti rumah tangga bakal bagja lamun nu jadi salaki boga pamajikan anu soleha. Sebab rumah tangga lamun nu soleh ukur saurang capek karasana. Salakina soleh pamajikanana ngebeleuwing capek. Pamajikan soleh salakina bangkawara capek. Nu ngeunah mah salakina soleh pamajikanana soleha. Engke anak-anak na oge bakal jadi qurrata ayun ae wa auladuhu abroron murang kalihna anu abror. Sehingga kolot anu soleh mah
sieun anak teu bisa maca Quran, sieun anak eueuh imanan, sieun anak teh jadi bodoh teh eta udagan orientasi anak naon kolot anu soleh mah lain anak bisa teu boga ijazah, lain anak bisa teu boga titel, lain anak bisa teu boga jabatan, lain sanajan anak teteh lain profesor doktor anda sarnaja eta pokona mah tapi eta anak teteh teh manfaat karasa ku batur ulah komo ku dulur ku batur ge karasa ulah komo kolotna batur ge milu bangga eta deket jeung anak teteh lantaran wa auladuhu abroron kunaon anak bisa abror indung bapakna soleh naon cenah sebab indung bapa nu soleh mah tara sagawayah mere dahareun naon sebabna man akalal haroma asat jawarihuhu sya'a am abba saha jalma ngadahar barang haram maka sakabeh anggota badana daek tu daek bakal ngajak maksiat ka Allah betak ulah nyalakeun anak tah lamun ku ibu dicalukan sakali teu ngadenge dua kali dengkek tilu kali ngolek teu teu ngadenge eta anak lantaran naon barang daharna sagala bres barang daharna sagala bres telah diketemukan seorang anak sedang menggoler Bo sebab daharna sagala beras la ilaha illallah mohon mangga sakaya deui paling karungan ka dieu bo baheula mah eta urang paling tuangeun gagetuk baheula jajan naon cing baheula gagetuk peuyeum ulen sakola bari mekel sangu dina plastik dikepul-kepul make uyah puruluk uyah udah kiwari aya kikituan moal dauleuh anak teteh jajannya cocolatos ditambah coki-coki minumnya coca-cola paingan celina conge-conge sok geura anak teteh geura sauran sakali ngadenge moal dua kali tilu kali ngadenge tilu kali eta ge bari molotot indung betul tuh hayang boga anak abror ya saur kanjeng Nabi man razaqahullahu waladan walam ya'lamhul Qur'an illa kana kullu dzambin ya'maluhul walad ala abihi saha jalma boga anak tapi teu dididik kana pemahaman Al-Qur'an eta anak urang teu dididik supaya ngarti kana Quran nya maka setiap dosa nu dilakukeun ku anak bakal ditanggung ku bapakna sakali deui dosa nu dilakukeun ku anak bakal ditanggung ku bapakna kitu teh lamun bapakna indungna teu ngajarkeun Al-Qur'an naon sia malotot ka aing mantak lamun urang sieun didik ku urang ustad aing ge sarua teu bisa kami ge sarua eta mah ngaji kami ukur bisa yasin doang apalagi tinu paeh teh anak urang Pak lamun teu paham Quran nepi ka eueuh dina hatena sieun ka Allah ciri eueuh sieun ka Allah na teh kakolot popolotot kalanceuk maseaan kadulur teu akur aya kabatur bager aya kadulur koret aya pahili eta teh sodakoh mah hiji ka kolot dua ka dulur tilu ka baraya opat ka yatim ieu mah dulur watur diberean aya dulur henteu tibalik kitu icih gitu eta aya ceh icih esih si wati aya wati desi ih budak di mana remote sih bo anak urang teu ngarti Quran nepi ka eueuh hatena eueuh sieun ka Allah
Oh hatena teu isin ka Rasulullah nepi ka kalakuanana kolot milu wirang dulurna milu isin kalakuanana kitu tebang pilih aya ka batur bager aya ka dulur koret jeung kolot hitung-hitungan bejakeun ka modal kitu mah ya doakeun pasrahkeun ka Allah ya Allah nitip dulur abdi solehkeun itu salaki teteh ngeuseup wae doakeun ulah ting mawarahan ya Allah dulu suamiku tidak pernah mancing. Kenapa sekarang hobi mancing ya Allah? Wahai Allah, kembalikan dia kepadaku ya Allah. Kalau engkau tidak kembalikan kepadaku, maka kembalikan saja kepadamu ya Allah. Oh, tetah mahon. Ngan lamun hayang aya perubahan, deukeut salaki ngadoana. Heuh, bisi salaki keur dahar ya. Salaki keur dahar. Cek ya Allah aku mencintai suamiku ya Allah dulu perangainya tidak seperti itu ya Allah hanya ketika dunianya menjadi maju dia mendapatkan pekerjaan tetap dan mendapatkan penghasilan yang besar kemudian dia menjadi orang yang royal dan gemar memancing ya Allah tolong ya Allah sadarkan dia kembalikan dia seperti dulu. Wahai Allah, kembalikan suamiku kepadaku ya Allah. Kalau engkau tidak mampu mengembalikan kepadaku, engkau kembalikan saja kepadamu ya Allah. Bo, itu terdoakan salaki. Tah, kanu lain tereh maut aing mah maksudna. Sing menang hidayah. Azeta juga nu keul ka salakinya. Sing menang hidayah ulah anu dipaehan nu kadua dulur doakeun mun aya dulur koret bejakeun ka dieu maneh ngomong ai naon bere supaya meke teh hese boga pangabutuh urang teu hese bere da moal rugi bere ka bapa bere ka emma bere ka bapa bere ka emma bere ka dulur bere baraya yo misalkan dibikun kami pantos eta teh turlu yu pisan kacida maneh jeung kabina-bina koret jaga ke kaduhung bisi hanjakal bari tong kapaksa mumpung aya bari tong kapaksa mumpung boga hateu ka wace ode meuni gaya teu ka wace ode meuni gaya ulah loba gaya ulah loba gaya arek moal sok bantuan atuh ulah loba gaya ulah loba gaya ulah loba gaya nah pada aing kompak ieu mah urang edan kabeh Pak atuh mah nya aing doang nu edan ih bo tasgan mantak jadi kolot ulah kok ieu mah biaya boga jeung masantrenkeun anak biaya boga jeung nyakolakeun anak kebon gableg jo pakaya aya tapi geuning eta kolot kunaon teu ngamasantrenkeun anak ustad teu sanggup kudu jauh jeung anak yo mending keneh urang ceurik di dunia jauh jeung anak di pasantren urang di imah nalangsa urang teh nya ningali kamarna tutur aya ieu mah eueuh anak di pasantren kajeun urang ceurik di dunia papisah jeung anak daripada isukan di akhirat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Punten operator lamun mubalik maca Quran buru-buru ehwan sing ngarti sebab urang sarua dibayar. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wallahu a'lam bimuradih.
Hei jalma-jalma nu ariman, sesungguhnya di antara istri-istrimu dan di antara anak-anakmu para mandai ehona. Aing asa ngomong di jero guha. Sesungguhnya di antara istri-istrimu dan anak-anakmu ada yang menjadi musuhmu. Nu mana eta musuh urang Pak? Nu ngahalangan karena eling ka Allah. Nu ngahalangan karena eling ka Allah. Sidik urang terek barang bere ka dulur cek pemajikan ulah gede teuing. Kami ge boga bayareun tuh Bang Emo. Sidik urang rek barang bere ka indung. Rek barang bere ka indung kumaha cek pemajikan. Ulah gede teuing pan anak emak teh lain maneh wungkul batur gel aya. Lanceuk maneh aya dulur maneh aya hayu we maneh barang bere nu sejeneun atuh. Tah eta pamajikan kitu musuh bila perlu karbit teh geus. Geus nu kitu musingkeun kitu mah tuker tambah. Loba awewe anu koret awewe anu ngaruksak anu jadi musuh salaki teh nepi ka salaki jeung dulurna teu akur aya salaki jeung kolotna jauh aya bahkan jeung sobatna ge tara ulin ayeuna mah kitu kakara ge disamper moal ulin salaki pamajikanana kitu kakara ge batur ngalega keluar ka mana itu lu nyamper saha si Erik penting Rek geus penting rek itu torojo teh datang deui saurang na motor bau saha deui si Yayan rek naon ngesep penting menang saminggu eta salaki teh TBC Pak geura bawa ke rumah sakit geura pasti dina dada salaki aya mata teteh kieu so. Rumah sanya ulah galak-galak teh ka salaki hei ulah galak-galak teh ka salaki sesungguhnya pamajikan nu galak ka salaki teh engkau akan menyesal ketika suamimu telah dipundut ku Maha Kawasan lamun salaki geus maot ti heula karasa butuhna betapa tidak ada orang yang lebih peduli daripada suaminya teteh menang gantina belum tentu sesabar dia betul teteh kawin deui anjir kakarak ge 100 poe beak idah geus landak lendek geus tuluy kawin deui anjir dikawin ku Mang Ibro aya Mang Ibro alah jeung aya wae deui dikawin ku si Ibro si Ibro teh pagawe teh tukang kibor anjir ai salaki nu kahiji mah dicarekan ge naon salaki nu kahiji mah dicarekan ge cicing betukul isuk balik gawe teh nyiseuhan si eta mah balik gawe teh gegero si eta mah di panggung piano si eta mah di imah nga-DJ gegero gitu alus boga salaki daek gegero berarti soleh berarti lain susis eta teh lain tuluykeun ceng aing geus sabaraha sarua ceng aing atuh di dieu gagah teh aing nyaramahan urang dieu atuh balik mah aing ka imah atuh dicaramahan aing geus sarua atuh aya awewe mah pan kitu ka hadapan salaki mah mohon nya lah pokona terang ieu nya tuh dengekeun cek salaki cok kiai ge dengekeun tuh kudu ngadenge eta kana pepatah salaki nya nyaho itu makana dengekeun salaki dan umana heula aya nu kitu aya dengekeun esih titin yoh encum ai taat ka salaki mah ulah neuleuh salaki loba mere duit good jangan melihat suamimu memberikan uang yang besar jangan melihat suamimu adalah orang yang punya jabatan sanajan suamimu tidak punya jabat gara-gara tidak punya titel kade lain titit sanajan suami teboga titel kurang ilmu kurang beunghar kurang gagah wajib taat kanu jadi salaki yo awewe mah
karir, puncak karir wanita, betapapun hebatnya dia, puncak karir wanita adalah taat kepada suami, dan ketika ketaatannya menghasilkan keriduan suami, ridho Allah pun turun kepada. Bisa saja engkau di kantor sebagai atasan, atau engkau sebagai abdi negara, atau engkau sebagai pegawai bank. Awas pun bojo pan gawe di BNI. Pun bojo di BNI gawe bagian luguan imah. Bagian luguan imah pun bojo mah BNI. Mata kamari ngontrak di Bekasi 2 bulan, nanyakeun, Ustad, istrinya gak kesini, minggu depan kesini. Loh, emang ada apa? Kan bagian ngecas. Oh, laki lah mau tadi cas ngampleh. Bo, makanya awas tak kade ulah galak-galak teh kasalahan. Kasalaki, iya mah geus maka rasa ce. Belum tentu engkau punya pengganti yang lebih baik dari yang sekarang. Awas jangan sampai menjadi wanita yang nusud. Asalkan ibu mah puncak karir seorang wanita adalah taat kepada suaminya, bukan kepada atasannya, tapi kepada suami. Ibu adalah abdi negara, sedangkan suami adalah tukang ojek, wajib taat kalau jadi salaki. Mana ketaatan pamajikan? Idza sholatil mar'ah khamsaha wa shamat syahraha wa hafizat farjaha wa ata'at zaujaha qila udkhulil jannata min ayyi abwabil jannati syi'ti. Hei, lamun awewe taat kasalaki, awewe pamajikan taat kalau jadi salaki, maka namanya akan terukir di 8 pintu surga. Wanita yang solehah yang mendapatkan ridho suami, tidak peduli suaminya rajin sholat atau tidak, tidak peduli suaminya bagur atau napi koret, tapi ketaatanmu kepada suami tidak berkurang selama suami menitah kepada yang baik. Naon atuh menyuruh atau menyuruh selama suami menyuruh puas, menyuruh gas, selama suami menyuruh kepada hal baik, wajib taat kalau jadi salaki. Kemudian engkau taat kepada suami, maka paket batur ngaraji kita mau paket. Lamun ibu taat karena jadi caroge, karena jadi suami, namamu akan terukir di 8 pintu surga. Cek Allah, pek rek asup lewat mana ge, seuk kumaha maneh. Lantaran salaki maneh geus ridho ka maneh. Gitu. Sakitu dicarekan ku maneh, ridhoeun eta salaki. Ayo minta. Maka hiji, idza sholatil mar'ah khamsaha, jaga sholat 5 waktu. Sanajan indung maneh kan ukur sholat 5 waktu teu beuki rawatibna mah nya komo lamun dituturkeun ku rawatibna. Sanajan ibu teu beuki sholat duha, sanajan can pernah tahajud, sanajan can pernah ece teh sholat naon, sholat tasbih, tapi ece ngajaga sholat 5 waktu, maka itu termasuk wanita soleh. Nu kaduana wasomat syahroha, asal ece ngajaga puasa di bulan Ramadan, sanajan teu beuki puasa Senin Kemis, gimana tukang nyeblak gitu mah. Sanajan can pernah ece teu beuki puasa Nabi Daud, boro-boro Nabi Daud Senin Kemis ge eleh keneh ku baso. Pajaran maneh tos senam cenah hayang langsing, balik senam ngabaso di sanguan. Asal puasa dina bulan suci Ramadan, sanajan puasa Senin Kemis teu beuki puasa Nabi Daud teu pernah, tapi Ramadan dijaga, maka itu juga kategori wanita nu katiluna
wa hafidot farjaha, jaga kehormatanmu, jaga auratmu, jangan sampai gara-gara pakaianmu kehormatan suami merosot di tanganmu. Gara-gara ece barang make tiung nadi bengket bari baju nama recet atuh ping-ping kawas lepet hayang katingali sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin. Nyuwun sewu Pak Kiai. Jadi raono sewu rongewu wae. Pak Kiai. Mending dilampangkeun mending disegogeun. Pak Haji. Pak Haji. Yang tadi mending dilempengin mending disegogin. Segogin. Kepiye iki? Hah? Segogin aja. Oke. Nya. Jadi teu kabeh nu lempeng alusnya. Dan nu bieu lamun dilempengkeun pi omongan. Oh geura dengekeun. Make tiung nadi beungkeut. Bari bajuna merecet. Atuh ping-ping kawas leup. Kuduna kan teuy heuh. Nya. Pan picarekeun. Heeh. Nah, makana kade ibu jaga kehormatan, jaga aurat. Ibu ka warung tepira meuli precin, tepila meuli roiko, tapi tenutup aurat. Salengkah loba kumaha itu akan menyeret suamimu ke dalam neraka. Kenapa? Karena engkau sudah ditanggung jawab oleh suami. Yo, jaga kehormatan. Wa ataat jaujaha. Taat kana jadi salaki, insya Allah ece teh bakal cek Allah asup maneh ka surga rek lewat pantok mana wae terserah, nu penting maneh resep, nu penting maneh ridho kitu tah ridho tinu jadi salaki. Matak ulah nyapirakeun karidoan salaki teh. Urusan salaki teteh rek salat rek henteu, nu penting teteh mah taat kana jadi salaki. Tapi sanajan kitu silih geuing ke sebab lamun rumah tangga eueuh salatan sakaya deh rumah tangga eueuh salatan atuh moal barokah. Salakina salat pamajikan henteu moal barokah. Moal. Salaki salat pamajikan salat anak henteu leungit barokah. Saurang teu salat di imah dicabut barokah. Matak ingetan kade. Hayang barokah. Barokah itu tidak menambah kuantitas, tapi barokah menambah kualitas. Kade. Barokah itu tidak menambah kuantitas. Barokah tidak menambah kuantitas atau jumlah, tapi barokah menambah kualitas. Sehingga rizki nu aya di imah. Ya. Umur urang, kesehatan urang, barokah sadayana, hartina bisa dijieun ka hade, bisa dijieun ka hadean. Mantap supaya barokah sing aya salat, sing aya salatan, insya Allah. Ya. Anu salajengna bagja rumah tangga teh Pak Bu wa khulaqauhu solihina. Naon cenah? Wa khulaqauhu solihina, cacampuranana babarenganana sosobatanana jeung jalma anu soleh. Ulin jeung nosok berjamaah bakal kabawa milu berjamaah. Ulin jeung nusok negong di pos ronda kabawa milu negong di pos ronda. Ulin jeung tukang ngusuk kabawa. Ulin jeung tukang nyeblak kabawa resep seblak. Ulin jeung nasabah Bang Emo bakal kabawa jadi nasabah. Tin kamana wae? Hi, boga aing keur neangan pagawean. Yeuh, kabeneran sia aing kurang hiji ieu. Naon kitu? Hayu milu ka mana? Aceu mae. Di mana? Pojok.
hadir kabeh hadir jeng mulai kami berjanji akan melunasi hutang kepada Bang Emok. Kalau tidak mampu melunasi urusan rek gering parah rek gering henteu pokokna mah kudu hadir. Lamun aya salah satu anggota nu teu bisa mayar kudu tanggung renteng. Hah? Pan aing menang ngapalkeun bieu. Pan aing menang ngapalkeun bieu. Heeh. Atuh aing teh nyaho nu kitu-kitu acara moal rame sia teh. Alah malikeun mantan kumaha? Bo. Ade. Da kuring mah alhamdulillah boga dulur teh saroleh. Jadi boga pangabutuh teh memeh kanu kana itu kadulur heula. Da mata urang ogenan sing soleh urangna, sing bager ameh dulur nyaaheun. Artos teh nu katiluna sing beunang dicekel omongan teh. Ieu mah ngomong isuk sore teh kapake. Atuh pokona mah isuk dibayar, isuk pokona mah. Datang isuk, engke beten boga. Aya nu kitu. Omat ulah robih deui. Komo deui rek jalir janji. Estu kuring oge butuh pada mika butuh. Ulah jalir komo deui aya niat nginjem deui. Atuh nu kamari ge can lunas nginjem deui haram jadah doang. Ih. Atuh heueuh matak ieu kunaon warung bangsa urang tereh bangkrut. Oh, tingali. Kunaon warung tetangga urang mah tereh bangkrut. Da urangna pi omongeun, ai teu boga duit nginjem ka warung tetangga. Ari boga duit indit ka Alpa sia mah. Betul? Itu betul cenah ge heueuh. Makana cacampuranana jeung jalma anu soleh mantak teteh boga tetangga soleh hiji tong diuculkeun. Teteh boga babaturan soleh hiji tong diuculkeun, tong dijauhan. Cekal pageuh leungeunna sebab eta nu bakal ngaintervensi, bakal milu naon hate urang bakal kabawa. Ada resep ka jelemana jadi hayang nurutan urang teh. Betul teh? Ras teh? Ih, resep ceyoyoh mah tukang puasa asa hoyong kabita abi ge. Tuh gitu. Ih, resep si eta mah nya barudak teh resep aing jadi hayang kadinya aing ge heuh. Itu. Jadi gara-gara resep urang ka jelema soleh hayang nurutan. Nu tadina koret boga baturan tukang sodaqoh jadi katurutan. Insyaallah wa khulaqauhu sholihin. Matak pilih-pilih nu kira-kira sae sok campur gaul. Nu teu sae mah renggangan we. Lain renggang lain berarti teu wawuh kan saperluna. Naon cenah? Saperluna. Syukur-syukur bisa ngarobah. Naon cenah Bu? Syukur-syukur bisa ngarobah. Tuh. Matak ieu teteh boga tetangga soleh tong diencageun, tong ditinggalkeun. Sok teteh arindit kadudu ka perapatan. Rek naon? Rek ngabaraso. Cing. Geus nepi ka tukang baso, kakar gege diuk. Morobot tahun. Hujan badak. Ingat kenapa poyan? Ingat henteu kenapa poyan? Ingat saha nu nyaitan? Tatangga nitipkeun ka tetangga henteu? Henteu, tapi tetangga lulumpatan petot lumpatna ge. Ngudag naon? Ngudag seseuhanan ece. Kolor salaki dijahitkeun. Atuh kutang teteh dijahitkeun, bari jeung bau tengi. Dijahitkeun ku tetangga, diampihan. Nitah ka tetangga henteu. Nitipkeun henteu. Teteh beres ngabaso, inget ka tetangga. Dipangmungkuskeun. Mana ge haram jadah cak aing. Tapi tetangga mah dititah henteu, nitipkeun henteu, dipangjahitankeun eta baju teteh, calana teteh nya. Ku alus-alusna tetangga, aya tamu diampihan ku tetangga, antosan diabdi dibere cai ku tetangga, teu dibejakeun aib teteh, teu dibejakeun kalakuan teteh. Henteu, tapi eta tetangga disumputkeun ku tetangga. Mun aya hiji nu kitu tong diuculkeun. Komo boga tetangga tukang berjamaah. Tong diuculkeun.
boga tetangga tukang berjamaah sok tuturkeun gitu. Ieu mah tahlil beuki berjamaah henteu. Tahlil mah beuki berjamaah henteu. Bejakeun ka salaki, ka ulah kitu-kitu teuing. Aya gitu panggoreng-goreng lalaki saumur hirup tara asup ka masjid. Sakali asup ka masjid panghareupna alabatan imam. Paeh. Arek. Maka no terakhir wa ayyakuna rizquhu fi baladi. Rizkina keluar di lemburna sorang. Ulah nu politik gede nu penting waktuna dahar kumpul, waktuna sare kadeule daripada teteh pangala salaki gede, pamere salaki gede ngan jarang balik. Kajon. Kajon. Atuh sabawa ai kajon mah. Ngan wayahna meureun unggal peuting teteh bang baradina bang baru kulit munding eta kehujanan sangasara pinuh kabingung iis gulang-guling ngan sorangan gulang-guling ngan sorangan eta gulang-guling ngan sorangan hasolali wa hasolali kabur budak lo lain dosa aing eta lain urang manggeus-anggeus di tadi ge enggeus urang mah sok teteh heeh eta incuna ceunti lain eta mah lain dosa abis cok lain cok eta mah ku soranganna cok ento abi mah ento ini hanya bercanda cok hanya gimmick cok teu kuna naon cok eta teu kuna naon teu kacana maksudnya gitu Bu jadi mun salaki barang berena leutik atau gede nu penting syukuran sebesar apapun kalau kita tidak bersyukur akan terasa kurang hekieu bager soleh mun boga milik sing ingat kana jasa kok sakai deui mun boga milik dina rumah tangga urang sing ingat kasaha kakolot anak bisa mere kakolot sukses ngaranna sakai deui anak bisa mere kakolot eta ngaranna ulah ngadaguan kolot geus eueuh akarak hayang barang mere hanjakal teh urang hayang barang mere ka kolot hayang mere hadiah mukena hayang merekeun sendal ka kolot hanjakal kolotna geus maot ngan kabeulit ku rasa rindu hanjakal indung geus katutup ku taneuh beureum nyang kere dina hiji liang anu ngan ukur mahi saawakeun baheula mah babarengan di imah jeung urang ayeuna mah geus misah alam manehna di jero taneuh urang di luhur taneuh deng hayang bere ka indung hayang barang bere ka indung hanjakal indung geus maot ti heula ngan ukur ngarasa rindu kama qala endis al husna rindu ibu ibu teruntuk para suami ingatlah akan kasih sayang ibu ku rindu oh padamu ibu kasih dan sayangmu selalu ku rindu engkaulah pelipur laraku tempat mencurahkan
segala gundahku. Ibu, ibu, harta yang kau miliki, kehormatan yang kau miliki, kemuliaan yang kita miliki, itu semua berkat kasih sayang orang tua kita. Tanpa pamrih mereka membiayai kita sampai mereka miskin, sampai habis harta mereka, hanya ingin melihat masa depan kita baik-baik saja. Terkadang perut mereka sering merasakan lapar, hanya untuk memastikan perut kita kenyang. Maka apa yang bisa kita berikan hari ini, berikan kepada mereka, walaupun hanya seukir senyum. Ku bersedih bila ingatmu ibu, tak mampu ku membalas jasamu. Ku di sini selalu merindukanmu, cintamu takkan lekang oleh waktu. Ku panjatkan doaku untukmu, semoga surga terindah tempatmu. Engkaulah pelipur laraku, tempat mencurahkan segala gundahku. Ibu, ibu. Jika kita memiliki urusan dengan orang tua yang belum selesai, selesaikan sekarang juga. Karena Nabi berkata, ridallahi fi ridhal walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Terutama bu, tolong sampaikan kepada suami ibu, jika ada perkara urusan yang belum selesai tentang ibumu, selesaikan. Bisa jadi kesulitan hidup yang ibu dan suami alami itu karena dosa dia kepada ibunya. Cepatlah minta maaf kepada ibumu dan minta ridhonya kepada ibumu. Jangan sampai gara-gara keegoisan kita, ibu kita menderita dan ibu kita merasakan kesakitan hatinya karena tersiksa oleh orang yang dilahirkannya sendiri. Jangan engkau siksa ibumu, belum hilang bekas luka melahirkanmu dulu. Engkau berani menghina, membentak dan menghardik ibumu. Ingatlah bu, kita tidak akan ada di dunia ini tanpa kasih sayang dan cinta ibu. Untuk itu tong ditunda-tunda. Buru ayeuna keneh bisi kaburu sare. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.